Ngontrol motor heula aing yeuh. Urut conat kamari. Teu beusi aya nu rusak. Ih. Pan ieu teh pincak anu hiji nilep nu hiji muka sih. Waduh. Ieu mah tibalik kunyana ya mau teh salah tibalik ya mah nilep kieu ya. Yah, rusak ya motor aing. Minta ganti rugi aing ka nyana ya. Motor anyar-anyar ieu na dijieun bengkok kieu. Mana ya conatna ya? Pan motorna teh dibawa. Motor bawa ku aing yo, dijelekeun ka nyana. Naon sih, Mat? Kasih salah kayak sapi. Cakep. Malah sepi. Aduh. Makan kecapi di rumah empi. Ah. Daripada malak sepi, mending kita ngopi. Boga duit nak. Ayo tuh lah. Malak deui, sugan menang. Ku karera aing mah ye beungeut conat di teangan hese jasa aing ka kaler ka kidul ka kulon ka wetan. Rem jadah cicing di mana buat teh jelema. Geus leuleus aing yeuh ngadodorong motor. Daguan di dieu bae ah. Sugan nya aya lewat kedeung. Daguan di dieu bari ngaso ya. Sia kumaha sih kok? Pan tadi ngajak ngopi. Ngopi mah di warung atuh lah di dieu. Malakna ge sepi. Emang sia boga duit? Lamun aing boga duit mah sia ge boga duit. Pan kantong sia mah kumaha kantong aing. Ih, malak pe aingna menang ieu doang ye koh ye. Ai dange eta mah lain malak, ai nu mere, nu ngundang tadi. Berarti teu meunang naon atuh pe aing mah urang? Jong. Ih, ciadateun. Leuleus nanya kieu doang ge yeuh. Aduh. Kamana ya boy nya? Jangan boy ah. Jalan-jalan yeuh. Sugan beberi nginjem motor yeuh. Dek ka SCBD aing. Sugan kapanggih bonge jeung ieu. JJ. Ah. Aing menang ya. Atuh geus menang lagi seru bae lah. Ayo. Kumaha lamun urang manggihan boy? Dek naon sih manggihan boy? Ih, sia bener otak sia mah teu nyampe. Urang minjem motorna, Gus. Terus minjem motor dek naon sih? Urang ngojek, ngaco. Aduh, sia mah bener. Ngojek. Sistemna kumaha lamun ngojek? Masa kita nangguan sia? Ya, mau ngojek sistemna kieu. Aing nu narik penumpang sia nangguan di pangkalan. Set, ngeunah bener aing ditinggalkeun. Teu lain CS aing gitu mah. Atuh terus aing sia kumaha? Masa aing ngojek? Sia ilu. Atuh heula jeung babaturan mah. Mana nu daek penumpang gitu sih? Ai, teu ngarti aing mah. Pokokna mah sia menang penumpang aing kudu ilu bae ka mana bae ge. Aneh sia mah can naon gitu. Atuh mending balikeun deh motorna ka ditu ka boy lah. Conat tuh. Kapanggih oge sia jeung aing. Ka dieu sia keur nyamperkeun aing. Motor aing dibingkong-bingkong ku sia. Wah, boy, kebeneran ya. Sastil bolehnya nih nongkrong di Sudirman. Kos rombongan. Udah Citayam eta mah. Conat, tadi sia. Naon boy? Rek nongkrong di Sudirman urang. Hayu aing mah. Motor sia aya ye. Sostil saya mantep boy eta. Buset. Leungeun lekbong, kos drummer ieu netral. One pasal ta. Topi geus mantep. Tapi copet. Tapi mun di Sudirman tuh ieu copet bisi paja copet sih urang. Set. Perutnya doang perenagin sayang. Tapi celanana kos bonge barolong kieu. Ai, sih naon? Boy. Ngising eta sia. Ngumpetan gitu. Terus, seri terus. Bosan di jala banget sia. Sia kebeneran kapanggih jeung aing di dieu. Motor aing ku sia kamari dinaonkeun. Ya titincakna tuh, titincakna nu hiji lempeng, nu hiji bengkok. Tibalik ku sia motor aing heuh. Tanggung jawab aing mah teu ngarti, gantian nih motor aing. Motor kesayangan aing sia pa Dubai mawa tea. Ai, boy, kunaon datang marah-marah bae dibalikin. Henteu aing. Atuh tuh tibalik si eta titincak barengkok. Ai, adat doang gede, ai teh nyoka motor enggeus cicing. Ieu mah teka tincak tah dengekeun doang tah. Ih, adat doang gede sabaku. Tapi Nat, ieu motor aing kunaon didorong berat jasa. Aing mending ngesang tadi ngadodorong motor. Ai, boy, yang ngomong sanggeuna marah-marah ke aing. Kabeh ge motor mah didorong mah berat, boy. Mangkana sopir bawa ku sorangan. Boga motor teh bisa mawana. Mendingan jeung aing yo. Ngeunah bae sia, jang sia, jang sia. Aing ge ngadat ti kolot aing. Atuh hayang motor mah ngadat ka ditu ka kolot sia. Ai, boy, pan aing pernah ngomong ka sia. Amun aing ngadat ka kolot aing, adatna gedean kolot aing. Nu aya aing meulikeun motor ka kolot aing, lain aing nu dibelikeun. Ih, aing mah. Di mananya, Boy ya? Aduh. Capek ya muter-muter. Biasanya di mananya, Bos? Bos yang nyontem, Mat. Pantesan be. Poe ayeuna urang malak jong. Kunaon emang kunaon? Papakaian sia tah. Ih, celana sia tahun celana tahun 2004 dipake keneh bae. Aing buka celana dua-duana, Mat. Anu 2010 diseuseuh can garing. Pan ieu mah celana tahun 2004, Gus. Daripada sia tersalin-salin. Baju eta celana eta. Aing teh salin-salin celana 2022. Ih, goblok ka isin, isin mah. Coba Cio. Kurang ke mana Bayu? Oh. Boy, ayo kamar kumaha jalan-jalan. Ieu moy. Sok hayang nyoba, sok kepo. Ceritakan atuh. Pokokna mah. Set. Mamanukan tuh. Lah diomong eta mah. Kekeboan. Ngajul gedang. Set langsung kayaknya ngajul gedang. Naon ngajul gedang? Makana geura boga bebene tuh. Kaledek, kaledek. Tapi sama wajar sih tuh boga bebene. Sama aya jang alasan banget sia jore. Mun aing pan mun teu boga bebene kumaha? Ih, banget ganteng kieu. Sangat menyiksa dong ke batin. Boy, konsepnya lain gitu, boy. Naon? Si cantik bukan milik si tampan. Melainkan si pemberani. Tapi sama tampan henteu, berani henteu. Jadi dengan bebene ya? Aduh. Nah kan, ieu di mana kan? Oh. Boy. Assalamualaikum heula atuh. Atuh preman kudu boga tata tertib beureun. Tata krama meureun Gus, lain tata tertib. Sami aja. Assalamualaikum. Suamiku. Suamiku. Assalamualaikum. Oh, jelemana. Oh, iya. Hah? Oh, jelema aja. Ini nembalan. Ah, tadi. Tapi oh jelema aja nah. Atuh nembalan saha? Mana? Jelema Terus keluar ti tadi. Hayang jajan. Oh, hayang jajan meureun. Ah, tuh Bi, naon? Naon teh? Kamari mau motor aing motor ka mana bae? Ambil ka Bogor pokokna mah. Oi, motor aing dibawa ke jauh jasa. Di perbatasan kan ngalahatan ke Bandung Genep Bogor. Oh, sih. Kacau. Suara lagi sebut teteh. Tadi tanya. Naon? Itu, Boy. Ayo, apa Dun? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Sehat, Boy? Ya. Dek naraon sia ka dieu? Lain emang kebesing kajeleun batur mah, kami isin pajarkeun ngangon embe. Masa preman ngangon embe? Maksudna naon? Maksudna naon ini? Maksudna naon? Sabar Gus, sabar. Ingat misi urang. Ih, pan urang minjem motor. Orang sabar masih kesel. Boy, ngomongin sia tuh. Hei. Ngomong naon sia eta? Tuh biasa koko dek Ah, ngomong aci ngabalik ka ditu curiga aing. Ya sia. Bager memang. To, Bager garepan nya tukangan mah, boy. Oh, oh. Ih, geus nyalawan jelema kan kami paling bager. Boy. Bensin penuh tuh. Ai, dek naon nanya-nanya bensin. Atuh pasti pinuh lah. Motor aing mah bensinna eh. Apa diusian bensin usia? Iya, hei boy. Bensin, bensin. Tahu kami di luar, tadi isian bensin. Eh, emang tadi isian bensin? Tah, tanya aing mah. Sia. Kan kok sia yang makena doang. Sia mah bener-bener bodoh. Atuh bensin ti pinuh nyampe raat teu nyaho. Ai bensin mah lain di dia ya, di dia bensin mah sia nu kan nyaho. Ya bensin mah di dia. Oh. Bensin di dia. Boy. Eh, aing ngabongan sia. Adu domba ieu mah. Ron, kok emang sina kamarana nginjem motor segala? Eh, minjem motor ge kami mah usaha, boy. Ai jang usaha mah aing mah dibere bae pake motor mah, dek dipake mah bebas aing mah. Ai, heula aing ieu mah, ka boy, dek nongkrong ka Sudirman. Ngeunah bae itu nu boga nemikeun sia naon urusan jeung sia. Ngaco. Kecuali nu bogana teu mikeun. Kan siapa sering? Naon sia? Eh, enggeus enggeus sia malah ribut masalah motor. Yo, jelekeun aing yo ku sia. Ai, ada bujus.